tok sorat cempala muka pagelaran wayang ngigakeun parawat kuraga ngajaga marwah bangsa tina seni anu mulia ciri haraga nu maneh moal nyadar pangna aing ngomongkeun manusia teh aing teh bogoh ka bangsa manusia. Oh, eta geuning gelang. Wijar meneng-meneng larayat dan natin niramia rasa laraden atin ramia rasa solendra katon pawarana katon lir kalimpudan mega udara kalimpudan mega modara ye patih mangundara sakedapan boten wangsul marganipun peteng penggali nyaur sabeting kolbu ngandika salabeting mana bingung teu manghitung susah nu taya kenat kabingung teu manghitung kasusah tayakeun datna kunaon sia hey yang naon kula telepat ku kupingan ieu teh kaula salira palai ka bangsa manusia bener eta kula geus jelas tadi nyarita aing hayang ka bangsa manusia Gusti upami telepat teu aya ti dituna bangsa jin bangsa setan kedah kawin ka bangsa manusia gaya guratna teu aya guratanana naon teu aya guratanana sakali deui teu aya guratanana Gusti ka dieu sakedeung kumaha ka dieu goblok kumaha ka dieu sia Allah kade kulan nyarita naon goblok nyarita naon kulan luasan sia nyarita Allah ampun nya ari akang atuh sirikan dunungan teh gede adat gede amak apa sorangan adatna kumaha ulah Senopati abdi Gusti sia sarwana deui ngadukung ka si Pati abdi mah ngadukung ka salira anu pisan atuh demi Allah sumpahna oge bentar gelap sumpahna oge nya sumuna ari akang atuh ulah tatadina atuh nya keun we tina naon antep da dunungan urang ulah bahak geus we nah mun antep dan boga kawasa ieu ulah Gusti ampun hapunten jisim abdi mung ukur ngemutan aing raja aing kawasa aing teu perlu peupeujuh ti sia goblok wah teu kudu dialingan mangga eran wedug aya di ratu gagah aya di salira wah eta jisim abdi sejak ngiringan mangga upami palai ka bangsa manusanya eta ka Dewi Drupadi ti Cempalareja mangga kaula saja ngadukung naon anu tiasa dibantos dengekeun ku sia kumaha ngiran eta Drupadi teh ayeuna keur disaembarakeun saembara blabar kawat perang godhogan ulah di Cempalareja heueuh maksudna saembara kumaha saha wae anu bisa ngelehkeun nya eta jago saembara bisa mawa atawa ngaboyong
Dewi Drupadi. Wah. Eta teh kedah ngelehkeun. Heeh, ari kitu kedah kumaha kaula. Maneh kukula bakal diciwit kulit moncrot geuti. Mentes gawe ieu mah. Dipentes gawe ku aing ngiluan sayembara. Bawa Drupadi pikeun kawin jeung kaula. Doh, geura boyong kulan. Sanggup apa henteu? Lau ti malam. Kaula ngiringan sayembara diadu jeung jago. Heeh, sanggup. Bucang hingga kapunut marganing tanah ki emutan rapati mangeteu aya wagelan. Tah eta nu hayang didengekeun ku aing teh goblok. Eta nu dipiharap teh. Eta anu dipiharap ku aing lain harti. Sia teh kudu baha ka aing. Mapagahan ka aing teh raja. Teu butuh nu kitu. Teu butuh nu kitu aing butuh awewe aing. Butuh dukungan poe ieu mah kulan. Denge ku sia dong timalan kahartos hapunten kaula kumaha wantun. Tusakan tenan atuh yeuh Ki Adi Senopati diteungeul sami. Naon ari akang atuh? Da abdi mah dosa. Sumuhun mamawa kanu tiis. Nyangakeun sadaya-daya iraha kaula kedah mios. Ulah diisuk getokeun. Ayeuna geura init kana geura Cempalareja ngiluan sayembara bawa sadanten kot buta hanggot buta. Omat Drupadi kudu kabawa ku maneh. Omat kulan. Sok sanajan lamun meunang Drupadi aya eta teh dulurna Sri Kandi garana. Jadi meunang hiji gratis hiji. Wah, eta. Lumayan buy one get one pakinten eta. Sawios anu hiji mah dikeureuh ku abdi we Gusti. Pan aing nu irwana sia atuh. Sia mah kitu diteungeul emung. Ari nyobaan hayang sia teh. Bagian nu diteungeul. Nyangakeun ngeran. Kaula sangem mios ayeuna init ayeuna takol benek kabuyutan bejakeun nyata di negara umpul tahunan bakal aya hajat gede wayang kulit tanggap daud timalan campur sari tanggap daud timalan kliningan elektun dangdut wayang golek tanggap daud timalan rampung dawuh tutas maniga katiga kantun binara hamid perga kedah kumaha sami kedah ngiring sarua kudu milu mangga jisi abdi mah teu sapungkureun akang patih we pangintennya heueuh kitu omat kukula dibere waktu saminggu ngiluan sayembara bawa Drupadi ka dieu mangga aing geus teu kuat hayang ngeukepan Drupadi Senopati kabayang meureunan aing lamun geus kawin mah isuk-isuk hudang sare teh Drupadi make legging jeung tank top geus nyuguhan kopi kulan ninyuh kopi nyieun roti diuk dina kursi nah asal lagu inget ka mantan teh mah sumuhun nya dawuh timalan Gusti diestokeun mudah-mudahan sapa munut kinuluran sapana jatina kanan hamid paduka pangkatan. Lukan niraya lumunur wiwit tilayang rana konur saking pangkonal Indra pangkonan Indra tolong dia salali wa wawayangan jagataya pangawasa selalu
geus bawaning jadi enak bawaning ti kudrat. Wah. Nyai akang geus teu kuat hayang kawin Nyai. Mudah-mudahan Patih bisa kaboyong ku maneh. Bingah Amarwata suta bingah kagiri-giring. Sang Nalendra bingah sakala. Dharma ukur wawayangan baik ragataya pangawasa. Ragataya pangawasa Olania solali wa oae wa oae Kumapa payunganana sengkan ulah kahujanan kumaha nulunganana sangkan ulah kaedanan solali ya solali wa oae wa oae munggu satria libu dari kukuang kukuang berapa ngaku wajib diunggu solali ya solali wa oae Sebenang di tiwu leweng sebenang di pikasono solali ya solali wa oae wa oae yo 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 ai lai kaulawi yo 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 Lieur nempona aji geus sia. Geus nya. Yo nyangakeun semua baktos yo kahunjuk ki pati yo pada ditampi atawa moal yo Geus aji geus sia. Geus diterima. yo halo bro Geus diu. maneh urang mana imam maneh ing hareup ka mana kawetan ka kulon ka kidul atawa ka kale Peluit sisi sabadat kepiradai siang wengi solali ya solali wa oae wa Aya Moal tuh kana beungeut aing aji geus sia. moal gede we sorana ieu lengkahna gede kieu mah doh. Lengkahna gede kieu mah gede kitu melak canggeng. Wah, sorana teh buruntu nepi ka pelabuhan. Heuh, badag agem jigana ieu. Sama. Sugan terek Bade nyangakeun semua pangabaktos gahunyug Gusti. Sama. sugan terek ngebas. Diterima. Ari sugan aing sorana badag. Heuh.
Sugan rek ligar. Sombong. Abong geus boga motor baru. Geus cara nyampur ka imah. Sombong. Naon ari sia bangkong hejo? Ujuk-ujuk sombong, ujuk-ujuk sombong. Sombong. Gaya ieu sarwana deui teung nyampur ka imah. Tu jiga baheula sapapait sama manis urang teh apanan babaturan geus jadi loro-loro ning tunggal. Wah. Uing hejo rupana maneh bodas rupana sombong. Abong boga batik anyar paingan sombong. Sabraha anu kieu? Sabraha anu kitu? Murah 25.000. Murah. Jika ieu atuh tah kameja kotak-kotak ieu mahal 500.000 di Uniqlo. Weh, Nah, teu nanya aing mah ji. Da sarua kene dipake mah nutupan awak sia teh. Heeh. Rambut baru. Di mana beli rambut model kitu? Naon sia? Eta bukti mana beli nu kitu? Lain meuli ieu mah ti kodratna. Di mana toko kodrat teh? Lain toko aji ti kodrat teh, ti aloh. Eta irungna meni menel di mana meulina nu kitu? Si Aji ieu mah paparinti Gusti Nu Maha Agung. Agung teh urang mana? Si pelaku ge sia. Janggutna muni panjang, sombong. Muni gaya panon bolotot, sipit sabelah. Sombong. Ieu dalamanana pake oblong warna hitam. Oblong hitam sombong. Cebrahan gitu. Cebrahan gitu. Naon sia? Cebrahan gitu. Ye, ari sia. Nu kieu mah murah 15.000. Paingan atuh di kaputna ge make benang kasur. Mereka kieu atuh dodotna kotak-kotak. Aduh, sinjangna warna hitam di mana meuli nu kieu? Di mana eta? Duh, sendalna sendal karpet. Nah, sabelah hejo sabelah beureum. Menang maok ti masjidnya. Anjing sia aduh, meuni gaya. Aduh, ieu gadona meuni maju kieu. Yo, ulah kitu. Ulah ngahina. Ka makhluk pangeran. Ka makhluk pangeran. Yo. Anjing. Dalieur aing. Harus tetuka kita. Cina. Meuni gaya sombong. Cik. Cikan tingali naon cikan? Naon sia? Naon dia sia? Meuni hidung. Anjing. Iye, aku suka yang hitam-hitam. Geus eta. Aneh gitu lah. Lain-lain naon awi lencabeurem di taweuran. Lain-lain bagja diri bagja dengan di bageuran. Tadi bageuran soleli wa Pada nyangakeun sama pangabaktu Janis. Di sana sih. Diterima. Aya naon Janis? Aya naon ya teh Janis? Dengekeun sia. Naon euy maneh unggal ngomong nyebut sanes we hayo. Ieu teh bade ka mana sanes? Sanes. Ulah nurutan nyebut sanes. Ye, ngaran maneh saha? Ujang sanes. Ujang naon? Ujang sanes. Ujang naon? Maneh mau loba nanya sanes, ieu teh bade ka mana sanes?
Rek ini kalmur manusia. Nek naon ka ditu sanes? Hehehehe. Ngomong nggak Eta ngomong maneh sanes wae cenah tungtungna. Teu naon urang ngagunggurukeun atuh sanes. Heeh atuh sanes. Ulah nurutannya buat sanes. Adik. Buk aing karontok adik sia. Gusti nu agung. Nepi ka nyeri kieu buk aing karontok. di jambak. Benar we eta tara nyisiran sama. Bener aing 5 tahun teu disampo aing. Heeh. Tingali buuk maneh sanes. Sampo. Nepi karontok kieu sanes. Yo, buukna menik goreng, nah teka salon, cing ciripit tulang bajing, kacapit ku bulu pare cegetan, buukna kacabut ku sane. Ya kumaha nerap kieu anjing. Gara-gara sia sanes ya teh. Maneh adik atuh sia. Kita tulung Heeh. Uden benarkeun Uden atuh. Ya atuh ieu galaletek ieu kana leungeun sanes. Si atuh dalang aya gadag sia teh pangunakeun sia teh. Tah kitu atuh. Sakitu aya gadag sia teh dalang sanes. Oh tadi ngajendong wae dieu wae sanes sia teh. Mane pelang-pelong sanes. Sia tunjak-tunjak wae. Sarwana mane di sanes. Mane Somong. kane sanes sia teh. Naon melu kudu nungan geuningan. Sia sok. Hayang dipecat kadunungan sia kitu. Heuh sia teh. Ka mana sanes? Rek kalmur manusia. Dek naon kudu pugu heula sanes. Rek iluan saemara. Naon saya marah teh. Perang godogan marebutkeun awewe. Namun aing mah teu kudu diperebutkeun loba keneh awewe mah sanes. Ari sia geus sia ngomong wae. Gandeng sanes. Ulah nurutannya buat sanes. Geus. Naon sanes? Geus sanes. Ulah nurutannya buat sanes. Tanah nurutan masih anjing teh. Ari maneh. Kadieu jeung emang kadieu. Mung bau baham maneh mah. Sia teh. Heeh, ulu eta bujalna. Mun aing maneh teh make baju keur mah sore hujan gede sia teh. Maca aing teu make baju teh basuh sanes. Aya tuh karung goni erek dipake Najis sanes ya teh. Kitu amit-amit abung ka jelema sangsara sanes, abung ka fakir miskin sanes. Eta beungeutna anjir. Ini bener rengep gitu. Jigana beres disiksa ku pamajikan. Sanes. Geus. Datan nirata ngademan sewu manggulingan rana. Sewu manggulingan bebela kalemah cai demi harga diri nanti solali hasolali wa hariring dipirik ku geuning hariring lain anu kuring tapi anu maha wening haluan lain urang tapi anu maha weunang. geraguan sanis kana nu ngancik dina awaki harap dina laku lampah nuluyu jeung tutulisan ajak pancek nagalurna jadi ciri teh kaori nu mandiri
Bapak Suryadi rek gagama diri rumah sageus mancing Ibu Maryani sok komo rasa kawasan lalika Purwadumadi di mana kesana jadi Bapak Enah anu bagus Kang Widi Andriani SE di mana kesana jadi lain-lain daun-daun awi Bapak Suryadi Italian lain deui lain-lain deui si goreng bela kadeungeun si goreng bela
ratang ngadep Datang merah ngademan sewu mangkulingan rana sewu manggulingan rana gulingan lana datang ni rata ngademan sewu manggulingan rana rata kadia wangunan reneh kakak dia lingiran dia lingiran dia lingiran Ratu gang ya Ratu ngaletan tina negara umpul tahunan kan dipimpin kupati mangundara parantos riung pulung si kepedang tamsir gadapinti Chandra sapanah lan limpu balad sakabeh menta didagukeun kula mangga ngiran aya naon ieu teh ngiran Cobi kulang. sababaraha waktu anu kaliwat kula kungsi nyarita yen memang ari krateg hate moal nyalahan yen anu agung parantos nangtoskeun takdir nyaeta dunungan urang palai garwaan. Waluh, Eta kulang. palai nikah, palai garwaan. Ulu, ka urang mana Gusti? Nya kulang. Urangna Karat Cempalareja Dewi Drupadi ngaranna. Wah, tah wayahna urang sakabeh diciwit kulit moncorot getih. Khususna kaula pikeun ngiluan Saemara. Saemara Saemara. Emara kulang. sumonya ieu teh awewe teh disaemarakeun. Bener. Saha wae anu bisa ngelehkeun jago Saemara anu harti bisa nyokot ngaboyong eta Dewi Drupadi. Wah, luar biasa. Luar biasa kulang. Ore amilu nangis sanis. Ulah milu saja tuh. Ora mah. Mangga Gusti, iraha ieu teh angkatna. Ulah disugetokeun ayeuna tatan-tatan. Bawa senjata, ayeuna ini. Mangga siap. Hayu ini. Somong paingan atuh mun itu nyampur rek init kalembur manusia rek ka imah papacongan manehnya. Naon ari maneh rek milu edek da butuh. lamun teu butuh mah moal ini. Lilitan. Heeh, cik atuh heula jiga itu mangga. Wak wak. Yo cing ciripit tulang bajing kecapit ke bulu bare Nah, jiga kieu. hayu urang ini Ari maneh teu bisa ulah di
ngerepkeun sia katuh. Nya. Ngomong ge. Biasa we atuh. Ieu bade ka mana sok? Iya bade ka mana? Teu bisa saya teh geus setak. Geus kitu jeung namanya Geus gitu. Heeh. Iya bade ka mana? Bah, kudu Ka mana? Ka mana? Jika tu ini heula jika. Ya yuk ya yuk ya yuk ya yuk ya yuk ya yuk ya yuk. Nah, cenah nepi ka kitu. Rentang-rentang tuh asena tuh. Heeh. Saha tuh? Ya yo. Wakeyo, wakakeyo, wakeyo. Wow, wow. Wow, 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 wow. Ribu anjing sia teh. Heeh. Naon deui ieu? Mario Teguh ieu teh. Bade ka marana? Kunaon leuleuh kitu ai maneh? Kira aku iterek 5 minggu gering teu cager-cager. Gering maneh teh. Gering kudu maksakeun. Gering naon? Penyakit naon? cangkeng ngajengak Ulu karunya teuing nyeri cangkeng maneh teh. nyeri cangkeng Kunaon? disuruh dina turuk-tukan umlan itu Oh. kata mah naik motor ditongok kene rag-rag butut jalana Karunya teuing maneh teh beunang cangkeng nu mana? nu ieu tah ngajengak tuh cabak-cabak Lebay aja guys ya. Oh, dicabak teh au cenah. Mungkin teu maneh teh luna maya sia teh. Heeh. Teu diubaran. diubaran ka saha Ka tukang pijit. sieun nyeri Sieun nyeri. Moal atuh mun nyeri oge ieu batan maneh hese usik model kitu. Aling-aling bisa teu. nu mawi nyerina teh geus nepi kana beuheung Khawatir kurang. ieu ngaliuk oge tuh ka dieu tuh Jeung ngilu jeung awakna tuh Tuh, bener. Karunya teuing. Cik meuli kebelah ditu. tuh ya itu Hayang nembuk munukna. tuh Alah ieu ran. tong dicepeng Ulu karunya teuing. Karunya Heeh. ayeuna teh nyeri teh belah katuhu. Belah katuhu cenah tuh cang. Belah katuhu. tuh lamun dikieukeun teh tuh nya teh Ai, garila teh. nyeri ka dieu Lalino kieu. Aya nu kenca kumaha? bukan cama aman tuh tinggal Dah. Oh, eta. Naon cangkeng teh bisa kitu? Hegar mana? Gua teh normal sia teh. Nya, Heeh. kegebiar gitu nu mawi Karunya teuing heuh kitu kuing diubaran edek. kumaha Urang cacagan cangkengna. ulah atuh ulah tuh. Cing maneh kira-kira na ieu mah meh cager hayang dikumaha? ayang joget Alah aing joget. Hayang joget. ayang joget Manya nyeri cangkeng ku joget ai maneh. sing percanten ka cangkeng abdi Percaya kumaha? cangkeng abdi mah lamun aya lagu teh joget we Tapi nyeri. teu moal karasa nyeri Karena kadon cager. Aslina teh. sok we tinggal Cik atuh. Hayang lagu naon? ayang lagu Jayanti Alah beres kulan teteh sinen Cikan. ayang lagu Jayanti kemon musik Wanci burit surya rekanis reka malah hujan letik ngari Mungkin abang kating koriba Sisi basi sir Jayanti Mangsa sarep narek datang reka mana di barengan kilapan Ombak letik pating sirih Sisi basi sir Jayanti Jayanti ngaitkeun janji pasir Kepageun rasa cinta Jayanti
Abdi jadi nyeri dua nana. Cek aing ge naon belagu ka sia. Atuh macam-macam teuing. Onggoh nyeri cangking tapi juga nu jag-jaga sia mah. Numawi cangkeng Abdi mah teu kaom ngadengikeun lagu. Rasana teh jag-jag. Digeuleuh sia teh. Kumaha geus si aing teu bisa mantuan atuh da. Tulungan Abdi. Teu bisa mantuan. Tulungan Abdi. Lo. Jang sokep. Ya. Nah, ayo. Kunaon ieu teh nggoler haleupeun pilah ge, kunaon? Nyeri. Kalah rebahan ge kula. Kunaon? Nyeri hate keun awewe mah loba keneh. Awewe mana yang ngandeuikeun keun ulah nyeri hate, ulah patah hati, ulah putus asa geus. Gugah. Ayo gugah. Tugas jalu. Gugah jalu. Gugah. Buka kasep ah. Bangun tampan. Nyeri hate mah bisa diobarankeun awewe mah loba keneh. Lain nyeri hati nyeri cangkeng anjing sia. Oh nyeri cangkeng aja ngak cangkengna. Ari takdir pangeran. Naon? Kabeneran atuh. Naon? Pucuk dicinta ulam pun tiba. Allah. Naon? Kabeneran uing teh tukang pijat. Wai. Maneh teh tukang urut. Nya. Buka beneran. Parantos aya sertifikatna abdi. Sertifikat ahli pijat. Sertifikat tanah jeung sawah. Goblok beda deui atuh eta mah. Tapi bisa henteu. Abdi teh ieu teh diajar di Singapura. Wah, jago kahwat atuh. Diajar naon? Diajar mengbal. Goblok. Ieu mah bener ieu teh maneh bisa ngubaran. Keke urang parios heula. Jika Abdi teh 5 tahun pengalaman mencetan. beres. Mencetan naon? Mencetan bel 5 batur we gitu tah. 5 tahun teureun-eureun. Diajar mah kitu. Nya mencetan nu kieu atuh. Mencetan tongong. Pan kitu ari abdi mah tukang peuseul biasana, lamun dipeuseul teh ti dampal heula. Dampal naon? Dampal suku. Tuh, kana bitis, kana pingping, tatuurna di pencetan supaya leuleus heula. Bener. Heeh, kana bujur teh. Nah, udah disadaki teh. Tah. Oh, alah sia. Weh, nakulan. Nah, ieu ngabagal kieu. Waduh, ngabagal tuh. Ai mana nyari cangkeng? Ya, Belah katuhunya. ya, nah apal. Apal atuh tah ieu tah. Tah Oh. tulang tah. Ke. Tenang. Tenang. Serahkan kepada ahlinya. Wah, Ahli naon? Ahli pijat ahli atuh. pijat atuh. Kayak urang pariksa. Jika. Belah di kayak urang walikat na cik. Wah. Olah, ieu aduh ngabagal kieu. Siap-siap ah. Geus parah ieu. Nya. Leuwih ti 4 minggunya. Bener tuh nya. Wah, bener wae. Apal. Nah maneh apal? Ningali labuhna Rita. Si anjing ninggeuleuh aing ka maneh. Heeh. Tukang pijat mah arapalan. Tukang pijat mah arapal. Kana seluk-beluk berurat teh. Jagona tah. Tah. Ieu teh ngabagal, ieu teh jejengakan pasti nyeri ieu teh. Walika. Tah ieu teh nyambung. Nyambungna teh kana cangkeng. Tah. Eta. Kayak urang leuleuskeun heula. Tahan lamun nyeri seutik mah teu naon nya. Ya, nu penting cageut. Tah eta nu penting mah damang. Jag waringkas. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Urang leuleuskeun we heula. Leuleuskeun we. Oh, Oh. oh my God. Geunaheun? Genaheun. Pogo we mayar henteu sia teh. Nah, Oh, yes. Oh, no. tah. Geunaheun. Genaheun. Nah, atuh aing teh. Tah ieu teh meh leuleus urat teh. Urat teh numpuk tah namru di dieu tah. Ngariung tadi. Ngariung keur ngaliwat belah dieu tah. Kerja kelompok. Keur gapleh we tuh urat tuh. Heeh, matakna. Ieu teh kudu engal diubaran. Mager tah. Tah ieu ku siku tah. Ampura rada linu tah. Tah. Eta. Mau teu geunah we eta mah. Tah. Tah, ieu mak tah seutik rada leuleus lumayan tah. Geus pati nyerinya. Enakeun enak mah lumayan. Tah. Bener tuh. Tah. Kayak uratna numpuk belah dieu dina tulang belah luhur. Nya tah. Badan dikumaha. Tahan napas, tarik napas.
pas micin pas didrek-deken. Dikeretak abal-abal. Siap? Sok. Tarik nafas, 1 2 3. Allah eta Bismillahirrahmanirrahim. Kahunyuk sadaya karuhun anu linggih. Nandawi di abdi bade ngaretak ieu baturan abdi mudah-mudahan ginul restu tinu agung. Mudah-mudahan bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Auzubillahi. Amin, amin, amin. Yasin. ngapa ji Ayo po. Langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Siap. 1 2 3. Tonggong namni rame gitu. Kalau kademo di jero tonggong. Abdi ge nama aya pasien model kieu. tongong Jika nama ke gebiar tonggong sadunya itu. Heeh. Cidi nyeri henteu? Dah kenahan asa ngemplong kana napas. Tuh, nya kenaheun cing. Batu. Handapna tah. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Kita harus menang. Gugah jago. Boga bojana hodak. Ieu teh bener ditincekan model gitu. Asli ieu. Damang bager. Boga tong haye. Boga yare. Gugah yare. Yare. Nah, hasil cicing. Sia bener mencet. Demi Allah ya bener. Nah, ari maneh? Nah checklist hiji. Bau sinyalan. Oh, iya mah tibra. Bakating ku nikmat, bakating ku enak tibra, iya mah tibra. Antosan paling lami oge 2 menit. 2 menit daunna tibrana. Sakadapna ge gugahkeun we. Ngobrol we urang biasa. Relax we, tenang. Jadi gegebegan yang ieu. Hah? Jadi gegebegan. Moal naon? Sing percanten ka abdi teh ahlina. Ahli atuh. Ulang ngalawan kana ahli mah. Sertifikat geus loba di imah, olimpiade ngurut. Aya olimpiadena. Aya eta teh. Abdi mah ye muka praktek oge. Wah, ti Sukabumi, ti Cianjur, ti Banten teh datang ka abdi. Nyarampeurkeun atuh. Pasien, lain anu nagih ieu mah. Longkeun aing pasien sia teh. Gandenya we pasien. Gugah tos gugah. Gantos ah. Tos langkung 2 menit. Tong ngirakeun tukang pijit ayo. Nah, alah sia. Sia. Ke. Alah sia. Ke. Nah, jadi bias. Iya teh gara-gara candahar jeung namanya teh. Sepak gitu sia. Wah, kurang darah ieu mah. Mana tulang tonggongna teh? Alah sia. Heuh kaproseurna. Kumaha? Hasil identifikasi. Kumaha kulan? Kumaha? Ai umur mah teu nyaho kancanya. Cikene urang teh dahar bareng ulin bareng ayeuna tos teh di kieuna. Tanggung jawab anjing, tanggung jawab naon? Maneh sia ditincekan eta abdi mah mencetan. Pira ku aya mencetan sia nepi ka gagajengan tonggong batur. Abdi mangan ukur cukang lantaran. Anu maehan sanes abdi tapi ieu mah takdir ti Gusti Anu Maha Suci. Anjing tanggung jawab naon abdi? Maneh maehan ceuk saha? Ulah fitnah. Maneh anjing lain fitnah. Sia teh maehan. Mun maneh fitnah, dosana leuwih gede batan aing. Nah, pan aing maehan maneh fitnah. Fitnah itu dosanya lebih kejam daripada membunuh. Si goblok. Ari sia eling teu tingali babaturan urang ieu teh. Tuh, ieu mah lain salah uing. Nabeut atuh manehna buat jadi cangkeng. Siana mencetan dibalik. Ceuk saha? Ceuk saha? Uing mah ieu kabehanana pasien anu kungsi dipencetan, kabehanana cager. Ngan eueuh nyawaan. Si goblok. Ieu kumaha adi geus ieu. Kumaha nasibna ieu? Aing deui nu kudu ngulasaraan teh tuh.
Wah. Lu ieu tingali tuh. Weh. Ieu mah geus eueuh tulangan ieu mah. Wah, eta mah kula. Heeh. Dibelaku ku aing seutik ah. Heuh da. Dan nunggu si nyawan moal mata kami ya. Aduh nah nempi ka kieu cenah dulur-dulur aing eueuh nu sahuleun pisan. Hayo urang ini kitu banyak Ayo euy. mangga. Buk rontok anjing. Heeh. Keun we atuh kenah. Singkil. Awas. Tebenang ditiulawang tebenang dikasor wayang teh aduh lampah awon tong utama boga patokan agama menapa silidang dosa sangkan jantan sauyuna Kumaha kula? Rek ini kelemur manusia itu euy. Semohon kula. Rek negara Cempala Reja cenah rek iluan saya mara. Laras. Rek gelut. Los kula. Cala lager sadaya. Aya hibar pangesta. Nuhun ari cageul mah ayi. Semohon. Eta. Ieu teh di mana teh ieu teh? Ieu teh nyaeta di Kampung Cigadung. Ieu teh di Cikonang ieu teh. Laras. Nuhun ka sadaya. Heuh, Cikidang. Semohon. Heuh teh Cikidang. Desa Bumisari. Desa Bumisarinya. Laras. Mudah-mudahan urang dieu sadayana sini paparin kesehatan. Amin. Ieu teh kualpukahna keluarga besar Bapak Suryadi kali Ibu Mariani nya Laras kula. anu nikahkeun putrana Lah. nyaeta Awidi Andriaji sarjana ekonomi Laras. kali teh Imelda Firdaus sarjana ekonomi betul. Alhamdulillah tepung jodohna Mas Widi kali Mbak Imelda nya. Semohon kula. Oh, ieu teh pernikahan adat Jawa luar biasa. Laras kula. Tepung sareng seniman anu aya ti Wonogiri saurna teh ti Jawa. Oh, eta. Nuhun kasadayana matur suwun terima kasih. Lah. Mudah-mudahan sehat selalu dan dipanjangkan umurnya. Betul. Betul. Amin. Semoga keluarga besar Bapak Suryadi beserta Ibu Mariani selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Segala rejeki yang jauh mendekat, yang dekat segera merapat. Betul? Betul. Betul kula. Kita doakan Mas Widi dan Mbak Imelda menjadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Betul? Amin. Betul. Mudah-mudahan hayu euy ah. Mangga hayu. Oh, tu geuningan euy. Ulan saha? Di kasepuhan Cisungsang pangersana Abah Usep aya. Aya. Keluarga besar Bapak Hendra aya. Aya. Keluarga besar Bapak Ining aya. Aya. Kula. Tuh geningan sadaya
almarhum kali almarhumah para karuhun mudah-mudahan ditampi iman Islam nanya mudah-mudahan Amin ulah. atuh euy Ulah. ka urang dieu sadayana sing pada sehat pada jembarnya Amin. kidalang anyar aya Aya. beres ayo kan sering Pemelati pamanah. Kalangan harungan. masing ingin paniata gelari ridho pangeran ridho pangeran sangkan pinanggi tetap jang kemuliaan kewaluyan sangkan pinanggi tetap jang kemuliaan kewaluyan Papayungan dan sarungkan ulang jalan ubayan hubungan anak sangkan ulang edaran mun lepak mah seledak sangkan jangkeng sauyun kelebihan kawangan singaluyu sabimu Halo kesedayana. Hai, selamat malam bertemu lagi dengan saya. Nama saya Agnes Monica. Aku cantik kan? cantik sekali Nah ya kamu. ga, Apa? I want to dance jaipongan, oke? Oke, ready. Sepanjang bulan kumalan ulah kendalanya ikhtiar. Dengan siang tahu awan mampu awan kedah disilar. melelati anggopan dianggap bagarajayan rek bela ulah kapal ora silih hati tentu loba gogodan